Nomor kedua, au kallaba bi ayatina atawa ngabohongkeun ka ayat yana ka Al-Qur'anul Karim. Ieu mah bisa bae jelema-jelema muslim, jelema mukmin. Aye geus buku jelema kafir mah jangan bohongkeun ka Al-Qur'anul Karim, tapi jelema mukmin ge aya sebagian ayat tu dibohongkeun ku manehanna. Ayat ieu mah geus relevan deui diterapkeun di akhir zaman, ulah dipake. Ayat ieu mah ulah dipake, ayat ieu mah ulah dipake. Ayat ieu mah terlalu keras teh ulah dipake, diurang. Ayat ieu sos geus teh dipake, diurang teh. Berbagai ayat komo di negara Indonesia mah secara kepemerintahan geus teu make Al-Qur'anul Karim. Kadzaba di ayatina. Ieu jelema nu paling zalim, jelema nu ngabohongkeun ka Al-Qur'anul. Allah pangeran nurunkeun Al-Qur'an, urus kusia negara make aturan Al-Qur'anul Karim, nu terjemahkeun ku Rasul aing, aing geus turunkeun Rasul. Rasul akhir zaman adalah Muhammad. Matak lawan pake atuh ku maneh, mun maneh pake pambalik bakal ka aing cek ku si Allah. Ku aing bakal dibener-bener sia teh hamba aing, sia teh nurut ka aing, lantaran sia ciptaan aing nurut ka aturan aing melalui Al-Qur'an nu diterjemahkeun ku Nabi aing. Surga sia. Tapi sia ku aing dideucek ku si Allah teh teu nurut teu make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Teu percaya sia kana terjemahan Rasul aing. Ah, bangka waras sia. Moal aya nu kuali bangka waras zalim lah. Jelema tibatan jelema nu ngabohongkeun ka Al-Qur'an. Menta kula sampaikeun ka ngabohongkeun ka Al-Qur'an geus deuk ka harti deuk ka harti geus bae tuturkeun Al-Qur'anul Karim. Moal kebel urang hirup di alam dunia indah jasa ketika urang nuturkeun Al-Qur'an, nuturkeun terjemahan Al-Qur'an ku Kanjeng Nabi jadi hadis, urang teh maot geus perem urang pae ka jeung kumaha. Tapi lamun teu make Al-Qur'an beunta bae. Teu daekeun peureum molotot bae. Ieu cilaka. Terbatak sih ade. Ewe deui jelema nu paling zalim kecuali jelema anu ngabohongkeun ka Gusti Allah. Nganisbatkeun resai ka Gusti Allah endahan boga pangeran deui batu kayu jeung sajabana. Atawa nganisbatkeunana cara Kristen Tritunggal Isa Ibnullah. Ieu nu paling bangkawara. Kadua au kadzaba bi ayatina atawa ngabohongkeun ka ayat teu percaya ka Al-Qur'anul Karim. Dibaca, dibaca tapi teu dipake sarua jeung ngabohongkeun. Teu dipake aturan secara global, secara internasional atawa secara nasional. Ieu termasuk jelema nu bangkawara zalimna pohara jasa. Kuari kurang terjemahkeun atuh berarti nu zalim di urang mah tulura. Secara rinci nah sebabnya na teu make Qur'an mutuskeunana camat. Kaluhurna ya bupati, kaluhurna ya gubernur, luhurna deui ya DPR nu ngelola hukumnyana tapi teu make Qur'an. Mantak lamun keur ngajabat DPR paeh geus. Sateun pokona. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن أظلم ممن افترى وشهدوا على أنفسهم أنهم
kanu kafirin. Allahu alam bi baradi faman nagawte sa faman ila ada tegese orang awam suji iku mujud azlamu iku kang lewi zalim iman itaratini mangsa kengong kang gawe-gawe yaman Allah ingat dasya Allah kadiban inggoroh binisbati syariq alawan nisbatin kanawan nganisbatakan kajak kang nyekutuning Allah wal waladi ilai ilan anak kadwe Allah baring Allah au kadzabar tawang agaroh kenyamban bi ayatina kanawan sake ayat insun agung al-Quran itegese Quran ulaika utai mangkono-mangkono maniku yanalum kolehum ing ulai kayun sibuhum tegese merkole akan ngenani akan uing manau sibuhum opo dungduman nenek si ulai ka aduhum tegese dungduman ne ulai ka minal kita besaking kita mima kutiba saking barangkan dan tulisakan dan tetepakan yang malahum kada ulai ka kulawul mahfud ing dalam lawil mahfud minar rizki saking rizki wal ajalilan ajal luagai izalika lan liane mangkona rizki lan ajal hatta idha ja'atuhum rusuluna malah-malah tatkala takahum ingulaika apa pirang utusan insun agung ayil malaikat tegesa pirang-pirang malaikat ya tawafawnahum kang bakal ngawapatkan ya rusuluna hum ingulaika kolu maka ngujab ya malaikat ya rusuluna lahum kadehulaika tabkitan kena arah-arah ngayna kena tawa kena arah-arah ngejek aina ma kuntum tad'una ucap-ucap ing lepad aina ikun li utai barangkangan sirakabe tad'una ikun nyembah sirakabe ta'buduna tegesi nyerembah sirakabe min dunillah saking salian Allah galu kang ucap ya ulai kang ucap-ucap ing lepad dalu ilang ya ma gobut tegesi ilang ya ma ana saking insun sadaya falam marah maka orang ingali insun sadaya hu ing kuntum tad'una syahidulan yakseni ulaika ala ampusihim ingata sepirang-pirang awaka ulaika indal maut indalam nalika ngarepakan maut annahum kanu kafirin satu hunaya ulaika kanu iku anaya ulaika kafirin iku kan kafir kabeh dina ayat meruskeun nu kamari tentang pertanyaan ti Gusti Allah terhadap bani-bani Adam. Caur Gusti Allah, imma yatuannakum lamun datangnya anka anjeun rusul minkum yakusuna alaikum ayat. Para rasul-rasul datang ke aranjen kabeh nyeritakan tentang syariat-syariat nekumaha sobamani lamun nurut karena syariat-syariat instruksi-instruksi nu dibawaku para rasul anu dilanjutkan ku para ulama-ulama geus tamah nikmat fala khaufun alaihim wala hum yahzanun surga kurang kuari geus min fadlillah geus luar biasa jarakna urang ka Kanjeng Nabi 14 abad nu nyampaikeun ka urang hanya para aulia-aulia Allah mimitian ku Sunan Rahmat. Terus kebelah dia nu urang mah di Cirebon, terus di Banten Syekh Maulana Hasanuddin, dilanjutkan ku Maulana Yusuf, diteruskan ku keturunan-keturunanana para ulama-ulama berkat, berkatku ikhlas tertera lah marhaba nage, menang wali memelekat datang kali ayuna dan lain-lain sebagainya. Ialah lamun lain fadol Allah atau tetap baik wali tinggal wali
Cuman sebab hungkul manehanana urang bisa iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ieu lain letik-letik. Sebab lain letik-letik nikmat, sebab ieulah anu bakal mawa urang ka surga Allah Subhanahu wa taala. Ya urang ge kuari aya seetik ba fala khaufun alaihim walahum ya zanun ka hareup khauf ngaranna teu pati sieu. Lunges urang teu pati prihatin. Urang ngalamun geus keur ngalamun bae kieu. Keur ngalamun soal dunia bae heula. Bo bapa urang bae lamun sugih. Jadi jualan beak lah ke dunia ieu geus jamal kabalge pararaeh ieu. Geus bah, geus bae atuh aya kituan pan urang mata. Geus bari mah geus kahareup ku urang arah ibadah bae komo umur geus karolot. Aya kituan ta urang mata. Ih, maji ku ari lamun paeh ku maju, paeh mah paeh bae cek jeung teh aja. Sieun teh teu sieun mah sieun bae ngan lah teu deuk dikuwahkeun. Sajan sieun ge jawab ku paeh mah paeh bae. Geus teu ku kumaha. Penting mah tu salamet bae. Eta kos ngomong kos kitu geus bagus tah. Sakitu ge ngaji mingguan. Ya, tapi bisa ngajawab kos kitu geus bagus eta. Ih, daripada kieu mah ngaji kuwat teh geus kolot kieu. Emang mikiran sieun desa paeh mun bisa mah emang mung paeh. Coba pang tang SMS kan malaikat tah coba. Kulawak ka datang gitu ka aing. Tentu bagus sama kos kitu ge haji. Ayo lamun ngomong gitu mah atuh paeh mah paeh bae. Sieun teh mah sieun bae tapi ya Allah mah mahampura ieu. Ya aing mah salat-salat, ya puasa-puasa, tuh jawa ya dagang-dagang. Jadi kumaha deui jeung alhamdulillah sakieu. Tinggal ngarep-ngarep padol Allah bae geus sakieu. Eta kos kitu kan bagus. Sieun teh henteu, berani teh henteu, sedeng tah kos kitu tah. Eta geus bagus tah fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Adi kumaha lamun aya serangan ti Amerika. Lah tuh perang mati lok sorangan ieu sakieu. Wah lompat-lompat kabehan. Berarti teh mundur ya. Ngaji mendek mundur tuh. Di lain atau perang kabehan ya lain sorangan sieun-sieun teh. Tah eta tah bagus tah kos kitu boga pikiran. Perang aja kabehan di lok sorangan. Lain perang sorangan mah gelut ngaranna. Tepat di sieun. Tu kabehan pae-pae kabehan sakieu teh. Bagus. Di sieun berarti. Nah, iyalah fala khaufun alaihim walahum yahzan. Ia neruskan iya walladzina kallamu bi ayatina wastakbaru anha ulaika ashabun nar. Jelema anu ngabohongkeun ka ayat kaula teu percaya ayatna rasul teu utusan kaula teu percaya kana syariat-syariat anu dibawa ku kaula buktina tuh Yahudi buktina tuh Nasrani buktina tuh Katolik buktina tuh Protestan tuh Konghucu Buddha Hindu jeung agama-agama nu lain Islam etalah kadzabu bi ayatina wastakbaru sombongnyana teu daekeun ngantalkeun tarangna kana tanah sujud teu daekeun lantaran memang teu iman ka Gusti Allah gede hulu jelema nu kos kitu teh iyalah ulaika ashabun mun nyaho hayang calon neraka ya. Asal lu teu salat lu teu puasa etalah calon panggangeun Allah di neraka. Ebrak pamajikan urang. Aduh, siap aing dikeukeupan bae tapi tilok salat. Kumaha ngomong kos kitu? Babagi bae atuh ka di akhirat, kakak atuh ka surga kula ka neraka ta mun ngomong kitu geus mantep kana hate. Sial ye pamajikan teu bisa dinasehatan. Neng, aduh ayana tuh coba ieu mah malam Jumat ulah nonton TV maca selawat Allah. Maca selawat karek kuari bae kakak ngana sehatan jeung keuri mah akur. Geus teu seukeut tampungan baheulana dididikna kitu. Atuh keur ieu mah keur ieu kuari mah aing geus jaho yeuh, kuari mah geus jaho geus ngaji. Wayana tuh coba neng. Rada sadar. Lah ka ulah sok ngocomang bae geus masing-masing bae imah kieu bae ka. Engke di akhirat kakak misalnya ka surga jalan salat bae ka surga. Kula ka neraka tu ka neraka. Geus kula mah nemah bae geus. Tetepan lamun geus kos kitu tak urang geus hese tah. Dangkal jasa tah mah teh. Deuk nyandung pan teu boga duit urang. Cara rada boga duit on. Dikekepan urang-urang ieu ngekepan ari neraka.
ya lalaunan weh ngada sehatan lalaunan ulah cepet-cepet teh sapoe dua poe ulah haju gegeran ngada sehatan awe mah tereka pepegatan ulah awe mah cek Kanjeng Nabi ge awe mah tulang rusuk kurang rusuk nepang handap nepang bengkokna mun diantepkeun bengkok bae lamun dikieukeun kurang dilempengkeun potong lalaunan. Dinarakan sapoe sabulan sataun atau sabaraha? Dinarakan hum fiha khalidun. Harapannya damas. Khalidun. Salilana nama dinarakan teh. Masya Allah karib. Ilah jelema jelema nubuah kawara. Biadab dilahirkan nunga lahirkan Gusti Allah nunga yakin Gusti Allah hirup nunga tur Gusti Allah nunga rizkian Gusti Allah tapi ibadah kabatu tepercayaan bahwa Allah tepangeran buang buang kawarah jasa tempat batu kunyana dicokot diukir nusidakep anu sila, anu nyekal pentungan dan lain sebagainya dibagus-bagus ditendun, diluhur di minyak sengitan, dibuhuran disembah-sembah oplon cikurang itu batu itu mah itu kercarita zohirna walaupun yang lagi sarwa lain batulah tapi makna batu dibentukkan seperti eta caknya iya itu ya ayah dijerona niluana lain etan, lain yang lagi sarwa baik. Udang lamun dibawa-bawa kadinya halah, disbentuk lagi batu-batu baik. Mantaknya nama kama mana gesok mau pangeran baik. Mau pangerannya nama. Mau berangkat jauh, iya dibawa pangeran. Tenden di sisi mobil, kantongan pakai kantong keresek. Kata daik badi pangeran. Di kantong keresek. Tolak tuh ngamuk ke naonnya. Tolak tuh pangeran itu. Masya Allah. Baheula keur zaman di dieu tah. Disepatan ka ditu tiapan aya tanah ngaranna. Tanjung Kait. Wome, baheula mah Tanjung Kait teh memeh. Kitu aya anu ngalarang rame luar biasa. Pangeran di dinja loba. Nu inu unikna tadi Tanjung Kait aya pangeran tina roti. Dijiun ku jana meunang nyeun di ditu di Jakarta dibawa diiring make mobil mewah tundun di dinya wah disinaran di lampuan di minyak sengitan sisina haju nyana nyembah engke nyana ka laut ka pantai olahraga leumpang ke ka dinya deui terus nyembah deui beres nyembah kan lapar dicomot pangeran teh nu huluna luleungeuna eta pangeran ku cicing bae deui di dalaharan tolol. Nyana-nyana nu nyembah, nyana nu nyieun, nyana nu nyembah, nyana nu ngadahar. Lamun otak jalan, nyana ge atuh ngabego-bego ka nyana sorang. Aing sih kunaon bego-bego teh nya keneh. Tapi kulantaran make jurig di jerona, terus bae terus. Nyembah ka batu, nyembah ka kayu, nyembah ka sesembahan-sesembahan teh bolon. Tapi maha murah Allah. Nangian Allah, nangiptakeun Allah, nu ngayakeun Allah. Ngahirupkeun jeung amatan Allah nyana teu percaya ka Allah dirisian bae ku Gusti Allah mah ih pokona mah hayu bae pan aing mah pangeran nu iman ka aing gua aing dirisian teu iman ka aing gua aing dirisian bae hayu bae pokona mah aing mah pangeran mere bae kasih hitung-hitungan nangke di akhirat ku aing sia pangeran lo kasih kitu bae takhallaku bi akhlaqillah sok geura nyieun budi pangkerti anjeun kos Allah turutan geura Gusti Allah urang mah pan bager sa teh kana mere. Jelema mere ka urang, mere di bageur amat karak urang dibere. Ojo tamangan. Nu nanya i bageur amat tanya deui. Giliran nu teu nanya, sia teh teu nanya, nya teu hayang nanya. Urang mah kos kitu. Cek pamajikan teh itu kiriman nu tetangga itu. Nu mana? Itu. Wah. Pun nya kitu mere. Jadi ojol-ojolan bae urang. Kadanan urang nasihatan meneng kabeh ieu bere kabilah cek pamajikan anu itu mah ulah tuh jatuh ka imah urang nu ka imah urang nu teu ka imah urang bere anu nanya nu teu nanya bere
nusugih tu susah bere bae geus kabeh. Manya bae bae geus kabeh. Cara Gusti Allah tahu merek bae terus. Masyaallah, mantep jasa. Urang henteu. Beda-beda urang. Beda-beda ibere ieu ulah jauh kae dina mata urang mah jadi wali. Wali mah lain kitu bere, sae terus kumaha. Nah, eta Gusti Allah teh teu katuturkeun jeung moal katuturkeun jajana watu kos geus urang dititah ala kadar nutur-nutur kos kitu teh supaya urang bagus supaya urang rapi. Nah, ibang kawarahna kafir nangiptakeun Allah tapi teu percaya Allah pangeran, nu ngamere rezeki Allah tapi teu percaya Allah pangeran, nu ngahirupkeun Allah tapi teu percaya Allah pangeran, nu ngamaotkeun Allah tapi teu percaya Allah pangeran, endahan percaya ka patung batu kayu jeung sajabana. Kuari perbandingkeun coba mana kajahatan nu paling jahat, kazoliman nu paling zolim, kabangkawarahan nu paling bangkawara, mana saanu bangkawara leuwih bangkawara tibatan jelema nu nyiptakeunana Gusti Allah tapi teu percaya ka Gusti Allah, nu ngahirupkeun Gusti Allah tapi teu percaya pangeran ka Allah, anu ngamaotkeun teh Gusti Allah tapi teu percaya bahwa Allah teh pangeran. Bandingkeun jeung nu sejen-sejen kabangkawarahan jeung kazolimanana, mana nu paling zolim? Moal aya jelema nu paling zolim-zolim. Nu mantak di dieu faman awlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziba. Di dieu teh istifham teh hartina nanya, talabul fahmi menta paham. Biasana aya nanya mah kapan teu ngarti, tapi ka ditu lama berahasia nanya ge. Urang ge. Urang teu nyaho. Urang teu nyaho jalan yeun ka mana yeun ka mana nanya kan karena teu nyaho mang ka dieu mang ai jalan anu ka Cikande nu mana oh iya nanya ngaranna geus beres urang teh deuk nyaba ka imah ki Holid teu nyaho imahna nu mana urang nanya karena urang teu nyaho mang ka dieu mang aya naon kulan deuk ka imah ki Holid imah ki Holid nu mana oh itu tuh ieu hiji dua tilu tah eta imah ki Holid oh eta ngaranna teu nyaho. Urang deuk nganjang imah Sarwiti nu mana? Nanya kan tetap. Ai Sarwiti imahna nu mana? Emang aya naon? Lalu bae omong. Pokona nu mana bae? Oh itu tuh 1 2 3 4 tuh kaopat. Oh, itu tuh. Geus eta ngaranna teu nyaho nanya supaya nyaho. Tapi pan urang lamun ka anak urang mah lain kitu, pan. Cing gede jeung. Ai hayam sabaraha sampeanana? Nanya ka anak emang urang teu nyaho. Mbe sukuna sabaraha mbe? Ka anak urang. Mbe mal 5. Bagus. Pinter Aceh. Ai kotok sabaraha sukuna? Kotok mah 1. Bener. Pinter. Cak indungna tuh bolon kabehan teh matur. Eta aja ta urang tah. Eta aja teh beda tuh nanya nu tadi bapak urang hayang nyaho, lantaran teu nyaho. Iya mana nanya geduk merenya ho ceng ade ceng aja orang belajar bebek sabara bebek sukuna bebek oh bebek mah 2 bener 2 ai iya mbe sabara mbe 5 opat mbe mah opat urang nanya tapi urang gak bener ke berarti lain tuh nyaho kan urang dek merenya ho tuh kan gitu nanya ge beda-beda tananya ge aya deui tananya tananya ka budak tananya urang nanya padahal geus nyaho. Eta teh hayang pamajikan mah kadieu aya naon lamun meuli gongkorong dek atuh teu masalah urang geus nyaho pasti teu masalah urang geus nyaho pasti teu masalah ilaha awewe ditanya hayang gongkorong bermasalah yeuh weh eta geus nyaho urang ge pasti jawabanna kos kitu coba neng maningan 30 gram mah maningan 50 tuh mending 50 aing geus nyaho pasti jawabannya 50 bila perlu 100 atuh kalian mah beungkak ka ieu gantung eta urang geus nyaho di jero pasti kos kitu tapi nanya kan urang ieu pertanyaan teh kan beda-beda aya nu kieu kan digerokeun anak ceng ka dieu sakali teu nembalan ceng teu nembalan deui ceh gerak balik ke maghrib kadi ke maghrib gerak balik nyana make ulin kene batah ulin tanu
datang panurang kana ciwir aing sabaraha kali gagerokeun sia bego geus sabaraha kali abang gagerokeun sia teu bisa dijawab tilu bah ditampilin ku abangna aing teu perlu jawaban tilu sia ieu teu nurut ka aing geus sabaraha kali tong ngaji teh kos kitu teh hese tah nanya-nanya kene tapi jero manana lain lain teh teh jero manana urang nanya ka kabogo aduh geus nyaho kabeh rahasia. Aduh, bertanya, orang nanya kakak bogoh orang. Neng, ayah teh si jawaban neng dina surat nu kamari atau di SMS. Asana kurang jelas. Maksudnya ayah teh jawaban teh kumaha kok? Jawaban nana inilah saya ciptakan melalui panah asmara. Eta naon maksudnya? Oh, masya Allah, jantung tembus jantung. Itu nanya sebenarnya manggis nyahonya lagi. Aduh, itu aku indah-indah nangis. Sayang langsung ngadenge embung melalui SMS. Kis gitu. Jadi ditanya jawaban nangis lah, cina teman-teman perlu dijawab. Emang kau mah sepeting tersare kau lagi sarawak. Oh, aku rai gitu mah. Nyambung berarti orang garing kabehnya. Ada asmara apa? Hees tu jadi gering heran lah tuh. Jadi kos itu beta. Nah, ini bertanya ye. Faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiba. Mantap. Temenang kurang ngartikeunan niki ye. Faman saha nu leuwih zalim tibatan jelema anu ngabohongkeun ka Allah coba saha nu paling zalim ceplek mongkos kitu tekenna atuh tah coba dulur saha nu paling zalim tah lain nanyakeun kos kitu teu perlu tematan ditafsirna ge lah euh hiji-hiji acan jelema nu paling wah kawara jeung biadab teu perlu pertanyaan teu perlu jawaban teu perlu imah padahal pertanyaan tapi teu perlu jawaban. Perlu didengarkan doang kucilisya. Ewasa urang-urang acan di dunia nu paling buang kawara, paling goblok, tolol, bolon, paling zolim tibatan jelema nu ngabohongkeun ka Allah. Nyeun neko-neko ka Gusti Allah, nganisbatkeun sari ka Gusti Allah, nganisbatkeun anak ka Gusti Allah, majar Allah boga anak. Cenah Isa teh anak Allah kan paling dona jelema anu nganisbatkeun anak ka Gusti Allah tolol goblok tolol bolong eta teh ieu bahasana faman azlam qal aya jelema anu leuwih zalim timatan eta mun hayang naon zalim eta jelema pang zalim nama pang buang kawara nama nu nyarikeun ka Gusti Allah bahwa Allah teh ngabogaan sari. Nyeun bumi teh kudu boga batur, nyaris kieu teh kudu boga batur aya sari, atawa nyarikeun ka Gusti Allah teh bahwa aya deui pangeran sadiana Allah, mangeranan ka batu, ngalerangan ka kain jeung sajabana eta, sari ngaranana eta jelema bangkawara mah kafir teh. Jadi kamu disimpulkan mah moal aya jelema nu leuwih zalim jeung bangkawara tibatan kafir eta nu bangkawara. Nantaran geus disadiakeun tempat dageng ke di akhirat. Urang mah geus disadiakeun di sorga nya mah di neraka. Di kitu-kitu ge tetep ae lantaran nu boga hidayah Gusti Allah nya ge maca ka Quran ieu. Nya ge ngadengekeun aya teu diberi hidayah nutup bae sama sakali. Persis kos nutupna Ki Haji anu geus diharam-haram ge ngeridit atuh ngeridit bae. Katutup bae tetep bae sanajan geus diharam-haram ge itu geus selesai jeung kana. Mulai deui. Eta karena katutup bae. Jun nanya, isu kali si ngeridit ka surga atau neraka? Neraka sia. Ka surga mah ka surga ngan dia di neraka lah moal kebal 100 lah, 100 tahun. Ambo 100 tahun. Ngeunah henteu ngeridit, mending dibebas-bebas gitu. Tapi tetep bae lantaran kahijab ku kalajatan dunia. Atuh terus bae ngeridit bae. Tah ieu mah kakareke perbah maksiat ari ieu mah kapan wah kakapira. Mentek Gus Dur balalagaan-lalagaan ge sok hayang seuri aya bae tah hayang seuri na ka Gus Dur mah aya kiai boga anak tilu cek Gus Dur dina ceramahna nu hiji
geus mafan perekonomianna. Nu hiji sarua sakolana luhur, geus teu kudu diurusan ku kolot, alhamdulillah malah mere ka kolot. Tapi nu bungsu ieu asup Kristen. Ceurik beta kiai teh ceurik, beta geureundeureun. Nu kahiji mapan, nu kadua mapan, tapi ieu nu katilunya bungsu nu beka deureuh endahan asup Kristen. Ceurik kabangih ku Gus Dur, Pak Kiai, kenapa nangis aja mikirin saya ada yang dipikir, apa yang dipikirin? Saya punya anak tiga, terus punya anak tiga yang dua mah selamat alhamdulillah. Selamat gimana? Sekolah sambil nyantren sekarang udah mapan. Yang kedua juga sekolah sekarang udah mapan juga. Terus apa yang ditangisi? Anak yang ketiga. Kenapa? Anak yang ketiga yang paling saya senangi, yang paling saya sayangi, sekarang masuk Kristen. Atuh kenapa nangis? Gus Dur mah kos gitu, Pak. Atuh bagaimana enggak nangis? Yo. Allah aja Allah punya anak satu, enggak nangis dia. Ini makan tiga, yang dua selamat. Allah mah cuma satu aja Kristen anaknya. Enggak nangis. Nyana seserian sokangan ka kiai, sial dasar Gus Dur. Allah mah punya anak satu, katanya tuh. Enggak nangis enggak apa, biasa aja. Tentu namanya dan dekserik salah, dekseri salah. Eta kos gitu. Jadi aya nu ngadisbatkeun anak ka Gusti Allah, iyalah nu paling bangkawara. Kristen eta mah guyonan Gus Dur. Caritana Gus Dur enggak nangis enggak apa ya? Tuhan mah enggak nangis enggak apa aja. Punya anak satu, kata orang Kristen ini anak Allah. Enggak nangis Gusti Allah mah biasa-biasa aja. Aya bae eta Gus Dur mah. Kapanggih jeung naon bae nya mah kapanggihinan bae jadi guyonan. Tapi guyonanana urang kaharti bae. Kau saya tanya, naik kapal, panjana tiluan, bebarengan. Presiden Amerika, Presiden Perancis, Ejeng Gus Dur, naik kapal. Pas nolol, kan dulu keluar gun Presiden Amerika. So, wah, ini negara Amerika. Emang kenapa? Wah, ini menara Amerika terpegang. Katanya. Waduh, benar, Ejeng Gus Dur, hebat. Oh. Itu gede Presiden Perancis. Ini Perancis nih, menara Eiffel, nih, kepegang sama saya. Wih, ya. Tinggal Gus Dur. Gus Dur, naon aing geus kana ya. Bener ngaluarkeun leungeun desa rua. Wow, ini tenabang cek nyana. Cek Presiden Amerika jeung Presiden emang kenapa? Erloji saya hilang cek. Berarti tenabang loba copet. Bisa atuh eta Gus Dur. Jangan setik-setik ge aya we. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah. Jadi terkenang lah ka Gus Dur. Iya. Tuhan mah punya anak satu juga Kristen katanya, ya enggak nangis. Udah pakai enggak usah nangis lah, ada, masih ada dua yang selamat. Hiji. Iftaro ala lohi kaziba. Akhir tawa guys. Wali zolim wa ayat tandingna. Sebabnya lah diciptakan ku Gusti Allah. Tuh percaya Gusti Allah pangeran. Atukan bangkawara jasa sama. Nomor kedua. Aukallaba bi ayatina atawa ngabohongkeun ka ayat yana ka Al-Qur'anul Karim ieu mah bisa bae jelema-jelema muslim jelema mukmin aya geus buku jelema kafir mah jang ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim tapi jelema mukmin ge aya sebagian ayat tu dibohongkeun ku manehanna. Ayat ieu mah geus relevan deui diterapkeun di akhir zaman ulah dipake. Ayat ieu mah ulah dipake. Ayat ieu mah ulah dipake. Ayat ieu mah terlalu keras teuing ulah dipake. Diurang. Ayat ieu sos geus teu dipake. Diurang teh. Berbagai ayat-ayat komo di negara Indonesia mah secara kepemerintahan geus teu make Al-Qur'anul Karim. Kadzdzaba bi ayatina. Ieu jelema nu paling zalim, jelema nu ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim. Allah pangeran nurunkeun Al-Qur'an urus kusia negara make aturan Al-Qur'anul Karim nu terjemahkeun ku rasul aing aing geus turunkeun rasul rasul akhir zaman adalah Muhammad matak naon pake atuh kumaneh mun maneh pake pan balik bakal ka aing jeung Gusti Allah ku aing bakal dibener-bener sia teh hamba aing sia teh nurut ka aing lantaran sia ciptaan aing nurut ka aturan aing melalui Al-Qur'an nu diterjemahkeun ku nabi aing surga sia tapi sia ku aing dideuleuh jeung Gusti Allah teh teu nurut teu make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim
percaya sia kana terjemahan Rasul aing. Ah, buang ka waras ya. Moal aya nu paling buang ka waras zalim lah. Jelema tibatan jelema nu ngabohongkeun ka Al-Qur'an ulah. Menta kula sampaikan ke ngabohongkan ke Al-Quran ngis dekarti dekarti ngis metuturkan Al-Quranul karimual kebe orang hirup di alam dunia indah jasa ketika orang nuturkan Al-Quran nuturkan terjemahan Al-Quran ku Kanjeng Nabi jadi hadis orang teh maut ngis perem orang payah kajian kukumah nginahin tapi lamun nuntum mah ke Al-Quran bentar baik tedaikan perem molok tot baik. Iya celaka ya. Terima kasih ada ewe dari jelma anu paling zalim kecuali jelma anu ngabohongkan kagusi Allah nganisbatkan restari kagusi Allah endahan boga pangeran deh batu kayu jeng saja bana atau nganisbatkan anak cara Kristen Tritunggal Isa Ibnullah iya lu paling bangkawara kedua au kezaba bi ayatina atau ngabohongkan ke ayat terpercaya ke Al-Quranul Karim dibaca dibaca tapi itu dipakai saru aja ngabohongkan jadi pakai aturan secara global secara internasional atau secara nasional iya termasuk jeleman bangkawara zolim napohara jasa kuari kurang terjemahkan atau berarti nu zolim diurang matulurah secara rinci nah sebabnya nak tu makai Quran mutus kenana camat kaluhurna ya bupati kaluhurna ya gubernur luhurna deh ya DPR nu ngelola hukumnya nak tapi tu makai Quran mantak lamun keur ngajabat DPR paeh guys sateun we pengono terus ye cenah kiai ulah sok itu sebab di DG loba kuari DPR nu ngayantep kan kana karasaeun ku jantung. Ye cenah ke minggu hareup teu ngaji los ngaji ka ditu ka kiai sia ka kiai Golkar sia saruana ka ditu. Geus aing mah ngaji geus kieu kos kieu bae mah supaya salalamet kabehan. Ih, ini ka mana lompat teh nganu ka Golkar ge paeh-paeh keneh. Ih, terus betak Pak Harto hudang euy, apa kabar piye kabar? Hudang tulang Soeharto hudang. Nah, menteri ya, ujung-ujungnya si eta nomor hiji. Nah, mentak sih ade. Ieu lah budi terjemahkeun sebab jana kadzaba bi ayatina. Satungtungnya na ngabohongkeun ka ayat teu make ayat-ayat Al-Qur'an. Komo hakim, jaksa, pengacara. Tamah geus pahara jasa. Ese geus diaritakeunana lantaran nyalahgunakeun aturan Al-Qur'anul Karim. Wada, jalma nu kitu kumaha da? Ngabohongkeun ka Gusti Allah, ngabohongkeun ka ayat-ayat suci Al-Qur'an Karim. Ulaika yanaluhum nasibuhum minal kitab. Jalma-jalma nu ngabohongkeun ka Gusti Allah nganisbatkeun syarikan ka Gusti Allah jeung anak ka Gusti Allah kitu keneh jeung nu jalma ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim. Temake kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim ulaika jalma yatalah yanaluhum anu bakal memperoleh bagianana minal kitab tilauhil mahfuz mimma kutiba lahum geus dicatet dina lauhil mahfuz minar rizqi wal ajal wa ghairi dzalik rizqina jeung ajalna ge geus dicatet sagala rupana geus dicatet jelma kabangkawaraan kos itu geus dicatet boro-boro eta rizqi jeung ajal lagi geus dicatet kabangkawarahannya na teu percaya ka Gusti Allah geus kacatet kitu kene teu make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim geus dicatet nah hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum datanglah utusan-utusan Gusti Allah ka anjeunna yakni malaikat-malaikat nu bakal ngamawatannya na yakni malaikat Izrail ketika malaikat Izrail datang kolu cek malaikat ngomong kanyana diudag-udag kitab kita nih teh maksudna mangejek mungkin bae di rumah sakit jelema na mungkin bae kerja jagwa ringkas mungkin bae keur di hotel paeh mah jatuh iraha katangtuanana bae teu saha-teu saha
Ketika manehanna geus dikieu-kieu ku malaikat teu lompat ka mana, sia mun di rumah sakit atawa di hotel, atawa manehanna keur happy-happy di mana bae, atawa keur diuk di mah keur ngedeng inna ma kuntum tad'un min dunillah, cek malaikat. Saha ye mun bahasana susah Sunda. Saha ye saha? Cek malaikat, ieu aing malaikat maut nu bakal merenggut nyawa sia. Eta keur carita urang Tangerang, tapi lamun ka urang Rangkas mah aing teh malaikat maut bakal ngarenggut nyamba dia. Lebih serem deui. Lebih serem deui, apa di Rangkas betungna tuh. Masya Allah, dek lupat ke mana dia? Dek lupat ke mana dia? Ayah coba, ayah nama kuntum tadauna, mana pangeran nukusia disembah gerah pentatulung kusia bindu nilai salian Allah. Nukamari sia nyembah ka Isa, nukamari sia nyembah ka patung, nukamari sia nyembah ka Maryam, nukamari sia nyembah ka kayu, nukamari sia nyembah ka jabatan. Ayah nama kuntum tadauna, mana ayo? Datang ke sia, aing bakal ngarenggut nyawa sia. Deg, bah, cebalam kitu ngahinakeun, ngejek, tabkitan bahasa kos kitu. Ayo dikitu-kitu tetep memeh dah, ngontok jadi ngomong molotot. Oh, eta teh keur diajak bicara. Ngkeret deh, ke molotot deh, coba gitu, dele Kristen, Katolik, Buddha, Kapir, coba dele. Coba dele gitu. Cak mamang teh nanaon teh nulis beus saya ngabuktikeun sia mah nanaonan sagala naon teh dititah kos kitu sia mah. Coba ge. Sok di rumah sakit teh lamun aya deket kapir urang ngeri neuk rumah ieu nanaon karena ngadenge sakarat mah. Kitu urang ngedengu heula ngedengu ulun tu ngedengu. Tah tanyakeun ka urang kampung Melayu. Urang kampung Melayu mah pan loba tatanggana encek Cina teteh sugih henteu Cina ongkoh pan. Aduh, pada itu rugi dunia akhirat apa kos itu mah. Iya, ono moga pabrik. Ngan moga kemewahan-kemewahan di dunia. Itu di kampung Melayu. Nu memang kampung Melayu teh naon tah? Memang kampung Melayu. Sewan, leuwih parah sewan mah. Cina sewan mah leuwih parah, macul aya di nyana. Cina sewan atuh ngaranna dagang uleg aya di nyana. Cina sewan. Ae coba ge. Tonton coba, tonton coba Cina-Cina eta. Obo bangsa ieu mah nu kos kareu itu bos. Hei, siapa ini siapa? Kamu pasti tidak kenal. Ini malaikat maut. Ah, jangan main-main. Saya suka main-main. Dekawan sia. Dibuktikeun eueuh teu leuleu kabeh ge. Geus sakarat wae eueuh teu leuleu. Ya Allah ya Rabbi. Nyana nantangan ngejek malaikat maut ge ngejek. Aina ma kuntum tad'una min dunillah? Mana nu pangeran nu kumana disembah? Ayo ngadu jeung aing-aing atusan pangeran nu asa ya. Mana pangeran sia? Batu tea. Mana pangeran sia? Ayu tea. Datangkeun geura minta tulung sia aing. Ge kerekep sia ku aing. Masyaallah taala geus kos kitu deuk kumaha. Aing panaik ka urang mah datang malaikat teh salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sae seakan-akan kitu bakal sebab urang teh neuleuh teh taneuleunyana mulai bentak. Seakan-akan ulang bertanya make di alam eta urang bertanya ka nyana di alam nu eta ngan teu kadenya tuluy mun kadenya jelema hariman kabeh. Eh atuh puguh ieu teh kos kitu mulai bentak tah geus datang lain deuleuh. Nu mantak lamun geus biasa zikir geus kenceng zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha lain rasaan panjangna. Anu biasa balak kenep, balak kenep, balak kenep, balak kenep. Aeta parah ye, waduh. Atuh lamun nu koprok mah koprok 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 koprok. Aduh bahaya. Nu sok main catur kuncung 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 kuncung. Geus lain alam. Metek sing ade, malaikat maut datang ka urang. Assalamualaikum. Seakan seperti itu. Waalaikumsalam. Sa abdi malaikat maut. Oh, badan nyabut nyawa sumuhun ke abdi siap-siap geura siap-siap mulai zikir sorangan kan la ilaha illallah tanpa dititah la ilaha illallah la ilaha illallah nyana geus sorangan geus terbiasa geus inget nyana paeh ya paeh ya geus langsung set ngina
malah ini dinasehatan ku malah kalau tenang baik tenang gula rusuhan kalem baik gerak gerak siap siap ingatkan ke Allah ya nang nasehatan urang kan nah lamun kakapir kos iya ta'ain nama kuntum cadauna min dunillah mana pangeran sialu kumane disembah-sembah ayo gara datangkan atau ka urangnya sarua iya kan kakak ka, iya kan kakapir ka urangnya hei Pak Haji ulah kaget Pak Haji kan kamari sholat puasa santunan yatim nu kamari geus disadekan 10 juta kan terjadi kan Ayo kan. Ah, cek aja sih ada saya malaikat. Izinnya lain. Pelit kan. Ente ya benar ya rata. Ngomong ayo kira siap, kira siap, kira siap. Geus ke pangeran Allah kula utusanana, geus pindah tempat doang. Pindah tempat mukari di dunia isuk pake itu di alam barzah. Ulah sieun, ayo bae gerak. Gerak zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mulai lamun kakapir teh ngejek ka urang mah ngagungkeun tinggal kitu bae ieu tabkitan ngejek kakapir hey kok kok aina ma kuntum mana tuhan muhajja singgo ditanya ku malaikat mah ngejek ka malaikat ge atuh bahasa ge kitu iya tuhan coba sampaikan sini iya kok ngejek kan malaikat utuh ulah kitu ke bahasa enggak gua mau ngejek aja sama lu. Ya Karim, kumata jawabna. Qalu dhallu anna wa syahidu ala anfusihim. Kapir-kapir gengara romong dhallu leungit malaikat teh malaikat pangeran teh gobu geseruan ati kaula. Sanajan disebutan ketika marikula salila keur di rumah sakit nyebutan ke pangeran kaula tapi palam narohum teu neuleuseuti ketika can sugan hadir wakilna tuh ka dieu. Komo pangeranana mah ngomongnya lagi. Geus disebutan salila di rumah sakit berbaring teh kaula teh terus bae ngundangan pangeran nuleuti katang kana gede jauh longhol tolol ta pangeran kunyana geus ditolol-tolol. Atuh sugan aya utusanana anak pangeran ya eueuh. Wakil-wakil eueuh cekna dallu anna leungit pangeran ilang gaib eueuh di penglihatan mata. Dumantak sakitu disebutan ge diundang ge falam narahum kaula teneule. Aya gerak. Undang deui cek malaikat eueuh. Dumantak wa syahidu ala anfusihim nyana bersaksi kana dirina. Ketikanya nandek maut annahum kanu kafirin dirina bersaksi bahwa dirina bahwa maut teh kafir lantaran bayangan-bayangan napi tempatnya na neraka geus sadarnya na aduh aing maut teh kafir teu bisaeun nyana maca syahadat sebab jana teu pernah maca syahadat. Hese atuh boro-boro di dada keur sakarat sakirang nu asup Islam bae ge singkos inci deuk asup Islam kita maca syahadat hese jasa urang dituntun asyhadu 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 kudu sabaraha minggu seletahna ku aing kudu dikerok ieu bae asana minggu hareup dikerok lain enggak bisa ancadel ieu budak ieu dah teh coba asyhadu la ilaha illallah asyhadu hese diteruskan bagi lana kurang lantaran hese jasa lisan atau kau mengadadak dek pawe cacak-cacaknya nak mu'alap baik dek asup Islam hese jasa syahadat kita asyadu tetap bisa di tetap bisa di acadu acadu ay ala ilaha illallah tetap bisa ala ilaha illallah hese jasa jarak wa asyadu wa acadu anak Muhammadan Rasulullah. Nah, komo iya bayangan neraka gese. Urang mah pantang ke dibayangkan neraka, bayangkan sorga, bayangkan neraka, bayangkan sorga. Tateng sorga. Mata kurang melotot, be sorga nuka deuleuk urang. Seakan-akan cek malakal maot, iyalah tempat anjeun. Urang sedih. Nu mantak sedih kunaon? Lantaran teu sapira urang hirup di alam dunia teh ibadah luca lecek tapi bakal ditempatkeun di dinya. Asana ku inggis amat jeung sedih amat.
dihi ibadah nu teu sabaraha bakal jadi diucar orang cicing teu isin biasa bakal nempat teu ceuri teu isin neuleu sorga cai mataan nya isin tempat bakal di dinya sedengkeun salat nu kamari nu calece jasa jeung teu lila perasaan hirup di alam dunia euk bayangan sorga nu sakitu poharana mah mulai anu senyum ke bakalna anu cerik tanda bagus kos kitu teh. Naon sabab ieu tah? Okos jelema barang ngaca beungeutna jore. Ya aing mah beungeut terang ieu mah. Beungeut terang ieu mah kos kieu mah ieu, tapi barang dikawinkeun jeung anak nu sugih nya pinter jageulis. Panatanyana geus pupuringisan mah. Sia bangun pupuringisan aing geus bener teu pantes segala. Calon aing jageulis nya sugih nya aduh kumaha aing. Aduh salah tuh lain kitu. Aing ceurik ieu sabenerna. Ceri kudaun bunga teuing jadi ceri. Bunga teuing aing jadi ceri geus ieu. Aduh masyaallah. Tah eta jelema lamun jelema beungeut nyana ngaca teu kasep, tapi barang pamajikanna nya geulis, nya pinter, nya kaya, nya turuna bagus, eta teu ceri kumaha. Ceri nyana batin teh ceri ke ku bungah jasa teu karasa. Tah ieu ge asana urang lah ibadah mun 60 tahun atau komo 50 tahun atau 70 tahun teu sapira teh hirup teh kos kitu teh barang lulu istana masyaallah surga geus kabayang nya nya lagi geus ngahanju hayang geura ka ditu bae hayang geura ka ditu bae mata ka aya senyum komo bari jeung bidadari na aya geus teh inget alam dunia geus teh aya geugeuraan bae geuraan malaikat cabut cepetkeun aduh masyaallah geus poho poho ka inopat sebeni inopat wah di ditu di surga emang kumaha di surga teh ya tazawaruna pada zarara dipertanyakeun kumaha urang di surga lamun urang hayang ka babaturan bisa tah henteu bisa urang keur cicing di surga inget ka babaturan urang inget ka babaturan urang ieu kursi teh datang hiber sorangan bae datang ka babaturan urang anu ku urang dikertegeun teh je jasia ieu wa pelukan urang dirinya waduh jeung babaturan di pondok teh oh kepak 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 alhamdulillah aing teu kartis ya bisa ka surga aing onam ka surga ja aing mah jelema bageung wuh ya kita di surga teh kos kitu bener aja mah kumaha malah lalakan eta aya bahasa kos kitu tah. Jadi ku bunga-bunga nanya na teh silih tanya ke aing nanya ka sia. Ja sia mah potongan ka surga. Emang kunaon itu? Atuh pan sendal aing bae ku sia. Rokok aing asa leungit ku sia. Tah tapi silih bae bisa ka surga ku mah tah. Aing geus sabenerna mah leutik hate tah tadi nama. Ngan sia barang dipalingan ku aing teh ja sia mah pan rido bae. Heuh emang aing rido. Tah ku rido sia aing maling teh kana sia ja aing kana sejen mah lain mu engge maling. Itu malah yang maling, aing mah kufaul lima rito uka. Weh, kusumak aing nyaho jasa rido sia, mantan dicokotan ya sia marido bae. Tuh emang takku rido sia, etalah aing gak suka sorga. Aing gak tegak arti sia bisa suka sorga. Kunaon ya ceknya nanti nanya, pan sia mah bager ge semu doang. Tapi bisa ke sorga tak, silih tanya didinya. Tuh biasa berame di sorga, alhamdulillah. Ieu urang bisa kasalar urang kitu sangkanya. Ai babaturan urang nu si anu teh di mana? Nu mana si Jepri teh? Heuh, naon nya? Nyana ka surga apa henteu? Ieu udang ka ieu bareng kursi. Datang, Bro. Be, Udin. Sia ieu aduh pelukan deui. Tah jadi eta kos kararitu di surga teh eta geus ka nyahoan. Oh, sia ieu di jalan naon? Oh, kula mah gang peking. Oh, gang peking. Mah di surga gang peking segala gang perukutu teutik aman. Tah mah puri ya kos kitu mah. Wah, di surga mah atuh sablak-ablak. Masyaallah, teh ieu ku bungah-bungahna masyaallah. Mantak lah. Urang mah geus bae maning ditinggalkeun permasyiatan deuleuy itu bae heulana. Deuleuy itu bae bidadari 70 geus menunggu urang. Aji Soleh sini. Aji Pendi sono. Aduh. Jadi gitu-gitu ya Karim, masyaallah, nggak di dunia orang poho-pohokeun, orang bersihan, ibadah nu sesuai kenjeng syariat, kemudian atu ayu nama permasyiatan stok orang, ulah lo bating nonton TV malam-malam, nggak di stok baik,
Nges ka kolot naken mak nges. Ulah kudu cupar nges bae. Aing nges pepegatan segala HP, segala televisi, segala gitu nges. Hiji bae aing makan nikmatan akhirat nges. Masya Allah, pohara jasa orang menyaritakan akhirat. Lain lalaga tapi pan ieu urang nyaritakeun kafir mah ngeri. Cek malaikat, cek malaikat maut. Aina ma kuntum tad'una min dunillah. Pangeran sia-sia lian Allah nu kusia disembah datangkeun ku ari. Ayo. Ulu dulu eueuh pangeran. Palam narahum kaula geus teu deuleuh-deuleuh. Wa syahidu ala anfusihim nyana bersaksi atas dirina annahum kanu kafirin bahwa nyana maot kafir nu tadi tea nu dicaritakeun ulaika ashabun naihum fiha khalidun ialah yang jelema-jelema nu boga pangeranna batu jelema nu boga pangeranna kayu jelema nu boga pangeranna makhluk jelema nu boga pangeranna salian ti Allah etalah nu bakal jadi ashabun naihum fiha khalidun etalah jelema nu pangbuang kawarah bangkawarah pangzalim-zalimna sebab nu nyiptakeun Allah nya na teu percaya ka paha pencipta. Mentak kurang masa geus lain lalagaan bersyukur nagih geus muara jasa geus alhamdulillahirabbil alamin. Ieu masih berlanjut keneh ayat ieu. Engke sanggeus sapahe annahum kanu kafirin. Engke kumaha coba ieu sanggeus sapahe? Wala udkhulu fi umamin qad khalat min qablik. Wah, pikir rame bae ujianna. Sanggeus sapaeh bakal kumaha ieu mudah-mudahan tengah pesan bae pokona mah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abu Amr Nasibani tasabbatu Abu Amr Nasibani wa lam wajh Muawiyah. Saman-saman sama dosa Muawiyah bisa ninggu dusur lekot li syata maling mata ini golongan lekot li syati Ali radiyallahu anhu maling mata ini bagi itu golongan Ali radiyallahu anhu ganilar benuh sapa Allah ini saking Ali sarabah kalung aku ya bisan hatatan madinah tamalah malah tuka ya bisan al-madinah yang madinah bagotala maga mata ini ya bisan ibnai abdillah ubaidillah ibn abbas ingana karalana ubaidillah ibn abbas wa farru ahlul madinah lan marayu sabahul madinah hatta dakhalul hurata malah-malah manjing ahlul madinah al-hurata ay hurata bani salin tugasa hurata bani salin thumma bihajul sabar dari-karing dalam ikilah ikilum aku agar abusul na wujud sabagi bisun al-hamadan ingatasi negar hamadan bagatala magamata ini abusul ijalahum ibirang-birang bagohaya ahlul madinah sabalan ngaboyong ya bisun sahum ingkirang-kirang wadwani ya ahlul madinah um epakunna magana ya nisa kabe awala nisain iku awala pirang-pirang wadwani subina kandem boyong ya nisa ilislami indalam isa obat alalan mata inilah ya bisun khulukhulukhulukun katiran ing makhluk ake min gitu ahya ibadi sa'din saking pirang-pirang kampung bani sa'ad warabatulan pada itu naleni ya kape al-khoyra ingkudani ya kaum bisrun warabatulan pada naleni ya kaum bisrun al-khoyra ingjaran tu masjid rasulullah yang dalam masjid kanjung rasulullah sesam warasat al-khoyran pada ngarising opa al-khoyru kuda bainal gabri al-bimbar dan antara kubulan bimbar uzilat begaratun landai ilang kenal kau-kau parawanan nahwa al-bibikrin ingum pemenin seribu parawan lamun orang nyaritakan kejahatan Amerika ayana kejahatan Yahudi di Israel ayana teane lantaran kejahatan-kejahatan baheula ge sarua orang lamun ningalian sejarah-sejarah penganiayaan terhadap muslim peperangan kafir jeung muslim Yahudi-Yahudi jeung mukmin bercokol terus teu pernah eureun sabenerna mah sabenerna teu pernah eureun atuh urang ge encan lila kapan kakarak setengah abad urang merdeka 350 tahun urang dijajah kemudian urang menang kuari urang 50 sekian tahun urang merdeka
hampir kuari urang deuk dijajah deui secara fisik, secara politik, secara ekonomi mah geus urang dijajah. Kuari teh urang geuweuh kamenang, urang nyaritakeun politik, politik kafir Amerika. Kuari dikuasai urang ku Amerika kajen ku mantak aya kitu ketua MPR tandingan ge lantaran nu hiji memaksa sebab geus dikuasai ku Amerika. Wallahu alam jadina bakal kumaha di Indonesia. Terlihatlah naon kitu ngaran penguasaan-penguasaan pemaksaan-pemaksaan eta kan berarti kan aya nu ngendalikeun. Wallahu alam engke kadituna mentak kurang nyalametkeun diri urang bae di bidang agama. Lantaran geus lain saratan ieu mah lain deuk ngabebenah negara, lain deuk ngabeberes umat. Lamun nya ge deuk ngabebenah negara jeung umat atuh mentak naon nya ngarobrol nu rapi. Jang kelangsungan umat, jang keselarasan bangsa, jang kangeunahan negara atuh mantak naon dia nyana atuh. Tetapi kan memaksakeun diri pemaksaan eta lah berarti boga maksud tertentu buat diri-dirina jeung buat atasan-atasanana. Mantak geus bae urang memalingan ge kuari mah ngabeberes diri urang komo nungus kolot masing hade. Lantaran salengkah hendai bakal nyabakan negeri alam barzah siga ade. Ulah bobolokot ku dosa urang. Batur nu maen, batur nu untung, urang anu riweuh, urang nu salah. Nyana mah bener di dunia boga kauntungan nu pohara. Urang sebagai pemikutna rugi amat, rugi salilana. Ja diteken nya mikiran, geus bae bebaskeun, geus bae urang mah ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alah naik ke cerita perang, nyeritakan pembunuhan tentang Karbala. Sayyidina Husain terus ke belah dirina. Pengikut-pengikut Sayyidina Ali. Terus didesek ku Muawiyah. Gala Abu Amrin Syaibani. Gala mawajah Muawiyah tu. Barang madab Muawiyah. Bison kaki busin lakwati syaiti Ali. Supaya ngabunuh pengikut-pengikut Sayyidina Ali. Saro mentak aya Syiah Ali, Syiah ta Syiah ieu adalah Ali. Mentak kuari ge taksinna Ali teh rombongan Syiah mah ka sinna Ali, anti Abu Bakar, ngan eta salahna anti Abu Bakar Umar Utsman. Nyana mah hiji be Ali golongan Ali sebab saat eta kan sinna Ali anu memimpin. Mentak Syiah Ali teh golongan Ali. Kuari mah jadi organisasi Syiah, kabagilah tilu Syiah teh. Ngan atuh nu uteuh leutik bae geus kabeh ge Syiah teh nu kuari datang ka Indonesia anu ngabiayaan Indonesia supaya Syiah loba supaya Wahabi loba. Maksudna naon? Maksudna diadukeun Sunni terlalu kuat di Indonesia ngeueuhkeunana sulit maka dicampur adukeun heula carana nurunkeun Syiah dibawa orang Indonesia ka Iran atau dibiayaan di dieu. Entah kuari sobat Syiah Jawa Timur, saya Majlis Taklim Syiah Jakarta, geus aya kan otomatis kena ngadu. Kitu kene Wahabi utusan ti Saudi Arabia dibiayaan ditekan ku Saudi Arabia supaya dijadikan Wahabi. Sebab Wahabi eta adalah ciptaan Yahudi. Baheulana Sunni-na kuat Arab teu bisa teu berdaya kan sunan Amerika ketika di kudeta diwahabikeun aye kuari kan geus ongkang-ongkang Amerika Indonesia termasuk kuat maka kuari keur dipupuk supaya jadi Syiah kemudian supaya jadi Wahabi sebab Indonesia diwahabikeun melalui Muhammadiyah teu berhasil melalui kitu Persib teu berhasil nah eta teu berhasil jarana aku aya rasa kitu terus kuari dipupuk kembali Amerika presiden nage geus buatan nyana. Nah, jadi urang secara teori mah pinuh ku kekhawatiran lain lalagan triliunan rupiah. Sebab Sunni na kuat jasa ninggal di Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Banten. Sunni teh lain lalagaan kuat yang mengakar menang para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala. Sebab naon atuh? Sunni mah babari jasa, ngeunaheun jasa, berdiri sendiri lillahi taala. Maka tiang awi jadi baik. Tiang kayu gitu kene dibangun asalullah ku Golkar baik. Hancur ku Golkar. Nah, geus ku cara kitu geus tetep masih kuat kene baik. Dan kena diadu kan, diadu. Ieu teh dimaksud mah supaya diadu cara di Irak, cara di Suriah, cara di Turki diadukeun. Sanggeus sakalut turun-turunlah Amerika seakan-akan nyana
untuk menengahi orang buatannya na. Kos gitulah politik. Enggak secara ahok, kabeh seperti itu, tapi diurang tersadar. Tersadar terus baik. Sebab lah ada kepentingan anak dunia, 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 dunia. Urang lamun nyaritakeun geus dijilkeun jaringan Islam liberal, tapi kan teu berhasil. Geus macam-macam di Indonesia teh. Wah, lain lalagaan, tapi tetep bae aya satu keanehan di Indonesia teh kekuatanana lain lalagaan kuat amat. Di Arab mah diwahabikeun, cek terjadi. Di negara lain, Iran, wah, siakeun jadi. Di Indonesia mah geus sabaraha taun eta Muhammadiyah. Yang mulus nama cuma 5 tahun, kadieu mah bercokol terus, teu berhasil. Persis gitu kene. Dan lain-lain sebagainya, masih kene eksis Sunni di Indonesia. Dan mantak diturunkeun ku hareup Syiah dibiayaan kitu kene Wahabi. Melalui Saudi Arabia, tapi tetep bae. Kadeuleuna di Indonesia mandekna teger bae Sunni ge geus alhamdulillahirabbil alamin. Waya gelut nutus salat gitu. Aing jeung heula cajana geus. Sia mah ulah wakah heula dan. Pokona aing kagok aing mah kana raga ge kajeun eta aya kos kitu tah. Di urang mah jawara teh aya kos kitu geus, Ustad mondor aing geus pokona mah paeh ge eueuh masalah geus, asal tulungan bae ge di akhirat. Waduh. Aya kitu di jawara di urang mah tah. Masyaallah eta lamun lain tetesan ti para wali jamal bisa tuh. Jajawara tiba heula ge maehan kiai di mamana ge. Jawara teh maehan kiai di luar negeri mah. Di Indonesia mah talu ka kiai. Talu pulang sama para hak jengkeng gede bayi ngobrol paling takut saya sama kiai. Emang kenapa? Saya kan ditembak juga enggak mempan. Ini ilmunya dari kiai. Padahal mah kiai mah ditembak atuh atuh pah mempan. Ya kiai mah mere doang ya waktu lo ngawirit kan. Badan sieuleun nya mah ngahormat bae ka kiai. Ngahormat bae teh jawara teh geus kiai. Anda rek geus kula bae geus ti halak pokona mah. Asal eta teh kula tulungan ge nya. Aduh, jawara. Sakitu geus alhamdulillah eta geus pohara jasa menghormati. Tapi ya aya hiji dua anu ngaledek sabaraha atuh biasa sama variasi teh mah. Seni teh mah anu ngaledek-ledek acar lu atuh asa jadi Firaun ke kiai. Mantak anu ngaledek, anu ngahina, anu nyiduan wacar teh mah kos kitu mah atuh. Aya anu ngahitutan lah encan ngisingan. Antep sebab lawan jawara itu mah jangan hormat jawara tebandingkeun bae urang si itu ngahina ka urang tapi si itu ngahormat oh lawan geuning ngahormat geus bae antep geus adekna malah mah tambahan deui kitu sia ngahina ka aing kitu geus asulah ditelu bae geus sia kitu ieu gaji ka mana sih suarna iya si akhir cerita si Ali nasara lempanglah si bisur hatta al Madinah datang ka Madinah. Sedengkeun kapan Sidina Ali na di ditu di Irak. Ieu Madinah kan kosong. Nu mantak aya ge ieu anak Ubaidillah bin Abbas. Berarti kitu. Je alo berarti ka Sidina Ali etalah anu mimpin haru ahlul Madinah, Ibnu Abdillah dibunuh dua anak. Kemudian ahli Madinah lantaran pemimpin oh kucar kacir. Ka mana ka Hurratu Bani Salim didinya? Iya tak terus diserang. Suma pihadir sabaro agoro dibujuk, ngabujuk kibisun ke negara Hamadan. Hamadan teh Iran. Urang teh akan sok ada na hiri mamaca teh Hamadani, tu kan? Subrobani semudah anu Hamadani, Hamadan tak Hamadan teh eta teh di Iran. Baheula mah Iran, Irak nah hiji teteh. Nya negara teh Iran jeung Irak teh hiji Persia. Nah, kabelah dieu na non karengaranana perebutan kekuasaan dibelah lah jadi Irak tadi ya jadi Iran. Nah tadi nama kan ngahiji ngahiji Persia tak wari dibelah ya Iran tadi ya Irak. Hamadan teh asupna ka Irak. Okos Al-Jailan Jailan teh hampir perbatasan Irak. Mentak Abdul Qadir Al-Jailani Al-Jailani dibawa baik sebab eta mah Iran tapi mawatna di Irak. Mentak Al-Jailani dibawa baik besi pajar urang Baghdad lain Abdul Qadir Al-Jailani urang Jilan, ieu ge Hamadan, Hamadan teh Iran. Nah ieu dibilukeun ka Iran Syiah, didinya lah pakotala maehan rijaluhum, lalaki-lalakina boyongan non ahli Madinah teh di Hamadan dibunuh, awéna diboyong. Mantak awé eta lah awala nizaim subina. Awé anu pertama diboyong di Islam eta. Kemudian
makhluk-makhluk nu lain dibunuh minahya ibadis saat robatu ditalian kuda-kudana asup jana ke Madinah lantaran Madinah geus kosong jadinya Masjid Rasul teh ke Masjid Kanjeng Rasul kan Kanjeng Rasul teh terus pupus di zaman Muawiyah di Masjidnya Ali ka dieu mah jadi ieu makom ieu mimbar kuda ditalian didinya ngararising didinya penghinaan raudhah nu kuari kurang diperbutkeun teh tetep hewan-hewan didinya ngararising dan lain sebagainya penghinaan terhadap cucu-cucu Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasatil khayal bainal qabri wal mimbar usilat bikarah awewe-awewe dirinya teh dizinahan nahwa albi bikrin leuwih ti 1000 wanita dizina teh ieu keur carita kos kituna jadi urang kuari neuleu Palestina neuleu Suria neuleu Mesir neuleu Turki terus bae lantaran ieu Yahudi teh dendam ada pengusiran Kanjeng Nabi waktu berarti diusir eta Kanjeng Nabi mah endek musyawarah supaya hidup damai tapi ternyata nyana embung mengikuti aturan Kanjeng Rasul iya nyana kaluar nu cicing di dinya ya nu kaluar dua bagian nah iyalah nu kaluar ieu anu kuari membabi buta terus nyana mah endek menghilangkan Islam mata Kanjeng Nabi jadi takut bakal terus aya gencetan aya naon kitu penghinaan aya peperangan keureun ke peperangan timbulan ke Mahdi di akhir mentak urang masa kieu urang di negara Indonesia bersyukur ka Gusti Allah alhamdulillahirabbil aman tentrem damai urang deuk salat urang deuk ngaji urang deuk sedekah urang deuk kumaha bae ge urang ngeunaheun jasa mentak aya urang Timur Tengah asup ka Indonesia gideung bae jeung. Aduh, cak yeuna ieu mah nagara surga. Kesulitan deuk nanaon ge masyaallah. Jelema tamatna cuman SMP doang tapi hayang jadi menteri bisa bae di Indonesia. Eta kan surga ngaranana eta. Waduh, padahal du pinter loba kana pan ieu teh deuk urusan nagara, tapi cukup bae ku pegawaeuna SMP bae, SMP bae cukup jadi menteri. Lamun lain surga kan teu bisa. Surga urang nu dipimpin aya nu sarjana, anu profesor, anu doktor, nyana menterina SMP bae cukup. Nu penting mah boga perusahaan kapal dan lain sebagainya. Hayu kumaha sia bae atuh pokona. Si anu ngatur pokona nu entek urang mah alhamdulillahirabbil alamin geus entek ente ge ulah kaget lamun ente tamat SD bisa jadi presiden ge presiden koang-koang wallahu a'lam sholat.